Mang, bubur hiji dibungkus. Mang, bubur hiji dibungkus. Mang, bubur hiji dibungkus. Mang, bubur hiji dibungkus. Mang teh bonge. Ih, bonge kitunya. Meni tengah jawab. Naon Jang? Mang mah teu dagang bubur, dagang batagor. Tadi ya. Eh. Ayo, ayo, ayo. Kenapa? Ujang orang mana? Paling tonggo. Eh, cenah kenal motorna. Tah gitu. Iya Ujang miceun duit bieu. Mohon, Pak. Eh, cokot. Lamun erek miceun runtah ulah di dieu. Oh. Tapi di dieu. Oh. Tah, Terus gitu. adina kumaha? Indit we ditu. Oh. Dah, alhamdulillah poe ieu mah. Loba nu meuli pulsa. Tadi ngeluarkeun HP hiji. Teuh. Munel. Sugan we poe isuk leuwih payu batan poe ayeuna. Amin, amin. Ah, Mon. meser pulsa dong. Oh, pulsa mana aya? Anu 25. Nu dua pulsa nu 25. Teh, dupi nomor HP-na sabaraha? Can oge wau geus minta nomor HP. Dasar laki ganjan. Punten Mang. Eh, Mang Kodratnya. Sumohon, aya naonnya? Cep. Iya abdi bade tumaros kamari nya ieu iklan ti Okelek. Pak. Nah, kaleresan geuningan. Bade diical murah, mung 5 juta. Eh, mirah-mirah teuing Mang. Mun padahal setir mah tos dialihkeun ka katuhu. Sae atuh. Mung eta gas sareng rem masih keneh dikenca. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Mang Oboy. Mohon. Kalau Gimana? di bumi gini. Ah, biasa Mang Oboy lah nuju gegeran nyantai. Aduh. Aya naon? Iya, abdi teh nuju milarian doma. Oh, kanggo lebarannya. Mohon biasa pun bojo sok hoyong kambing guling. Tah, mun jang lebaran mah dombana kedah nu hideung. Oh, Gitu. Upami nu bodas kumaha kitu? Nya sami we tiasa. Oh. Mohon. Sanes teh teh pangaosna sabaraha? Nu mana? Anu bodas atanapi nu hideung? Anu hideung. Pami nu hideung mah 1.250.000. Oh, upami nu bodas Sami 1.250.000. Eh, saminya. Sanes sanes eta teh tiasa ditawis teh sakitu teh. Nu mana? Anu bodas atanapi nu hideung? Anu hideung. Nu hideung mah cigana mah moal, Mang Oboy. Anu bodas atuh lah. Nu bodas ke ke. Harga pas. Eh, ning kumaha ieu teh sami wae sadayana. Maklum nu dagangna nu kagungan nuju ngopi. Ari akang saha atuh? Baru domba sami. Ih. Pak, Pak, Pak. Naon? Yo si Marjo disiksa papana. Wah, beda naon kitu? Beda eta nginjem motor babaturanana, motor teh leungit, anu maling. Oh, atuh. Padahal mah teu kudu disiksa. Pan ngaranna oge musibah eta mah. Nah motor saha nu leungit teh? Motor anu urang, Pak. Lamun kitu isuk bagian bapak nu nyiksa si Marjo. Boy, sebenarnya mah era urang teh ku indung budak teh ayeuna boy. Era kunaon pan pamajikan atuh. Heeh. Mimitina keur bobogohan, urang janji geus erek kawin teh, mas kawin teh 100 gram. Allah, cumpon teu eta teh. Henteu boy, ngan cumpoin 5 gram. Jalir janji atuh dinya mah. Terus boy, Nya kumaha tah? Lamun geus kawin, Heeh. erek mere imah gedong sigrong. Aduh, oh, hebat. Heeh. Aya eueuh eta teh. Eueuh ngan ngontrak boy. Didinya. Terus boy nu katilu. Kumaha kumaha tah? Urang janji deui ka pamajikan. Heeh. Mun geus boga anak, urang erek boga perusahaan. Heeh. Nyatana urang ayeuna nganggur boy. Ah, oh. Matak ge oh. Hati-hati dengan mulut manismu. Nah kumaha kitu boy? Bisi digembrong sireum.